Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sate ayam, sate domba, nu ngajawab salam kurang loba. Sate ayam, sate kambing, anu teu ngajawab salam didoakeun bibirna sing jeding. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anu di tukang teka denge sate hayam, ulah sate bae bosen. Aya hayam najong meri didoakeun nu teu ngajawab salam salakina sing kawin deui. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fattahu ya alim, ya fattahu ya alim, ya fattahu ya alim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la maqluba illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'alallah. La hawla wa la quwwata illa. Astaghfirullahal'azim, astaghfirullahal'azim, astaghfirullahal'azim wa atubu ilaih. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma
Bener panitia nggak dukung ya sadayana. Allahumma fi rajab wa sya'bana wa balighna ramadana wa hasil ma salli wa sallim wa barik alaihi. Mengatur waktu penata acara Kusim Kuring dipika hormat, mudah-mudahan dimuliakan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieun teh di mana-mana setiap acara ibu-ibu ngobrol bae. Ngobrol wae nya. Dengukan Kusim Kuring dipika hormat, pengatur waktu penata acara insyaallah.
Allah, dimuliakan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan sadaya panitia digampangkan asup sawargana Gusti Allah Rabbul Jalil. Kusimpuring dipikah hormat wabil khusus para alimil ulama, para kiai, para ustad wal ustadah, para hujjaj, para tokoh masyarakat. Mudah-mudahan sadayana dipanjangkan yuswana, diberkahkan hirupna, digampangkan milik rizkina, disolehkan putrana, disolehkan putrina. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu cinta kak ulama, cinta cinta kak ulama, cinta kak kiai, cinta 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 bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Biarlah salah di mata mereka, biar perbedaan terlihat antara. Masya Allah, ibu-ibu zaman now lagu Malaysia ge hafal. Gitu kan Malaysia manya bunya. Urang kudu mika cinta ka para alimil ulama, kudu mika cinta ka kiai, ka ustaz. Kunaon sababna? Sabab urang mika butuh. Kunaon sababna? Sabab urang mika butuh. Kunaon sababna? Sabab urang mika butuh. Ih, gatina mika butuh. Ih, mika sok buktikan mika butuh tante. Tahlilan kiai aya nu pae, kiai nyolatan, kiai ngagotong mayit, kiai ngagotong mayit ku kiai, asa ngubur mayit, kiai aya nu kawin, kiai aya nu sunatan, kiai nu pae oge, kiai astagfirullah. Orang dia mah wanian. Kudu mika cinta ka para alimil ulama. Kunaon sababna? Sabab urang mika butuh ka anjeunna. Leres apa leres? Leres. Sok buktikeun kataranganna. Lamun urang jauh di para alimil ulama, jauh di para kiai, kumaha engkena? Falaula bi ilmil ulama sato, seperti kan sato survei membuktikan teman jelma jauh di para alimil ulama kalakuana teh kawas sato. Aina jawab bareng-bareng, bu jawab sadayana. Ari monyet sok dahar tarak, monyet sok dahar tarak tarak. Oh sok monyet sok dahar tarak, monyet sok minum tarak, monyet sok sare tarak, monyet sok sholat tarak, monyet sok zakat tarak, monyet sok puasa tarak, monyet sok sedekah tarak tarak. Cing atuh ari dulur, ari ibu, ari jelma sok dahar tarak, jelma sok nginum tarak, jelma sok sare tarak, jelma sok sholat tarak, jelma sok sare tara, jelma sok puasa tara, jelma sok zakat tara, jelma sok sedekah tara. Berarti lamun mah aya jelma pagawena teh ngandar holin dahar modal ulin. Nu kitu teh monyet kahartos. Cing ari kahartos mah berarti ibu lamun sare jeung lalaki jeung
suami ibu, suami natara sholat, sholat tara puasa, zakat, ngaji oge, ke masjid oge. Berarti ibu sare ujung wani, ya, orang dia mati awal mula ke sare ujung salaki ibu monyet. Astagfirullahaladzim. Salaki ibu monyet. Awasnya kudu mika cinta ka kiai, mika cinta ka ulama, beusing, beusing kalakuanna teh kawas. Jelma nu teu salat doang. Doang monyet. Kusim kuring dipika hormat para qori anu tos ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an dengan mukjizat Al-Qur'an, mudah-mudahan bisa nyafaatan ka urang sadayana sebagai mustami'in lan mustami'at. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kusim kuring dipika hormat para RT, aya RT, RW, aya RW, lurah, camat, bupati, gubernur, dugi ka presidenna anu notabene na umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sing mampu menteladani akhlak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking mulia-muliana ibu akhlak Kanjeng Nabi, lain ku jelma wungkul anu muji nage, tapi Allah subhanahu wa ta'ala anu muji. Rek dibandingkeun jeung saha jeung para nabi-nabi Allah, tetap Kanjeng Nabi Muhammad masih mulia, sehingga disandang gelar Sayyidil Anbiya, gustina para nabi-nabi Allah. Rek dibandingkeun jeung saha jeung para rasul-rasulna Allah, tetap Kanjeng Nabi Muhammad masih mulia, sehingga disandang gelar Sayyidil Mursalin, gustina para rasul-rasulna Allah. Bandingkeun jeung saha deh, bandingkeun jeung sakabeh makhluk nu aya di alam bumi ieu jeung para malaikat, tetap Kanjeng Nabi Muhammad masih mulia, sehingga disandang gelar Sayyidil Makhlukat, gustina para makhluk-makhlukna Allah. Urang doakeun palurahnya bunya sing tiasa menteladani akhlak Kanjeng Nabi, sing disobarkeun dina ngajalankeun parentahna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Musim kuring dipika hormat kehilap ibu-ibu. Bu, kuring bisa bahasa Jawa, arek bahasa Jawa, arek bahasa Jawanya. Kang kula hormati ibu-ibu sing cantik pupure medok. Ngerti ora? Ngerti? Pupure medok oleh tuku oleh nyili duite. Oleh utang. Kusim kuring dipika hormat kehilap ibu-ibu nu hadir dina ieu acara rek ngeuleutikna rek nu gedena alladzi lam yuzkar ismuhum ta'diman wa takriman ilaihim. Nu teu bisa disebutkeun nami hiji perhijinan namun insyaallah pangurangan rasa hormat lan ta'dim kula, mudah-mudahan ibu-ibu sadayana dipanjangkeun yuswana, diberkahkeun hirupna, digampangkeun milik rezekina, disolehkeun putrana, disolehkeun putrina, pas ninggal pas aya umur sing maut husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu wios abdi tatih. Tatih terang tatih. Wios supados katingali kasepna, kasep teu abdi Bu. Kasep teu. Kasep sok bandingkeun jeung mama dedeh. Kasepan mana? Hah? Bandingkeun jeung mama dedeh. Kuring jeung mama dedeh kasepan mana? Kasepan kuring, da itu mah wewe. Seraskan tuh ya teh, capek ibu, diuk dah, terjadi. Teraskan. Sancan orang ngebahas karena Isra wal Mi'raj. Hayu orang tafakur hela. Non ari tafakur, tafakur temi, mikir. Awas nunjukna kadieu, lain kadieu, lamun kadieu miceun. Ngising bahasa na ngising, bahasa kasar na modal. Ya. Bahasa Indonesia na BAB. Hayu urang tafakur heula. Naon si ari tafakur? Tafakur teh mikir. Mikir naon? Mikir naon? Mikiran utang.
mikir datang bulan Rojab sok aya naon, sok aya Rojaban, kuring nanya eusi Rojaban naon. Datang bulan Rojab sok aya Rojaban, dina bulan Rojab sok aya Rojaban, eusi Rojaban naon. Ngaos naon cenah, ngaos eusi Rojaban teh nga. Jawab bareng, datang bulan Rojab sok aya Rojaban, eusina. Datang bulan Sawal sok aya halal bil halal, eusina. Datang bulan Muharram sok aya Muharraman, eusina. Datang bulan Maulid sok aya Maulidan, eusina. Ngaos ngaos nga ngaos dina ngaos. Kumaha niatna hayo sia, kumaha niatna? Aya anu niat ngaji ti imah ti ka dieu, ka dieu kumaha niatna? Aya ti imah teh kuring marek pengajian, arek Rajaban, pusing di mama teu boga duit salaki teu bare duit bae. Aya nu kitu. Sampai-sampai ibu nyarekan ka salaki aya. Teu boga duit teh marah aya. Tungkaribet, ai urang teu bawang bibir nyungjlong teu kabel duit ka salaki ngajak perang aya. Mun salaki duitna carang, ka salaki umum wang-wang di dapur menit rong teng rang, budak jadi kabarerang. Bener. Mun salaki loba duit, ka salaki cawat ciwit, bari gutak gitak kebirit, ngabibita sayang. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridonya suami, ridonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Murkanya suami, murkanya ilahi. Leres apa leres? Mun salaki eker pusing, temukan. Mun salaki eker pusing, pamajikan ulah rungsing. Mening buka kutang jeng samping, asongkan jubur jeng pingping. Mun salaki hayang nyandung, wayahna kudu didukung. Tebisa diembung-embung, tebisa diembung-embung, dan orang geus melendung. Aya lu niat ngaji teh kitu. Kuring mah teh ngaji bunding mah teu boga duit, tinggawa capek. Berarti niatna karena teu boga duit. Leres apa leres aya nu kitu? Mana jelmana? Mana jelmana? Kabeh teu boga duit. Aya nu niat ngaji teh kuring mah lapar di mana teu boga kadaharan. Arek Rajaban loba dahar di ditu. Aya teh loba nu kitu teh. Ayeuna ge hafal teh sarapan ieu. Nya. Mamna di dieu kan leres. Leres berarti ngaji Rajabana niat ga dahar. Mana jelmana? Eta di dieu bae kumplit di dieu mah nya. Aya nu niat karena sejen kumaha kiaina, aya nu niat kitu. Kunaon teu hadir Rajaban? Teu hayang kiaina geus teu hafal, hayang geus aing mah artis kiaina ge. Aya nu kitu aya. Kunaon teu Rajaban? Teu aing mah teu hayang hafal. Teu Rajaban. Kiai lain artis, aya nu kitu. Niatna berarti nu kitu teh hayang kiai anu rame. Aya teu? Aya embung kaban hayang kiaina anu rame. Rame terame eusina mah lamun bener niatna insyaallah leres. Nya. Niatna naon atuh? Tah, Bu, niatna naon, Bu? Niat ngaos. Niat ngaos naon? Leres salabul ilmi. Ya, niat ngaos ya. Dupi nganiatan seerna perkawis hiji niat ngalakonan kaduana niat micen kabodohan awak
abdi supaya jadi selamat, selamat dunia akhirat. Kaopatna niat katiluna, katiluna muntos timu niat bade dilakonan kuso sarang sadaya kaopatna niat ngaos ngahirup agamina nabi oto etan udin tukang tuh tuh belah itu tuh guna cari cingbaya tak tebakan duit mikiran duitnya hiji niat karena Allah geus itu boga duit teboga duit ngaji raja benda dia karena Allah, karena Allah rame rame kiaina karena Allah ingatkan hiji tak karena Allah. Allah mata simpuring jauh-jauh di Banten, jauh-jauh di Tangerang. Insyaallah niat karena Allah, karena Allah. Walaupun lelah bu perjalanan kemari, masya Allah kadina ge naik helikopter saking lelah nah. Tapi insyaallah niat karena Allah tuh ibu teu ngarepkeun abdi mah teu ngarepkeun, teu ngarepkeun ih teu teu ngarepkeun duit, teu ngarepkeun amplop. Insya Allah kuring ka dieu ngisi acara ikhlas karena Allah. Isin ku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ya Allah, perjuangan negakan Islam rela korbankeun nyawa, korbankeun darah bercucuran demi apa? Demi naon? Demi negakan Islam. Apakah Rasul menang duit? Apakah Rasul menang duit? Apakah Rasul menang amplop? Apakah Rasul menang beras? Di dia osok kiai dibere beras. Rasul tadi bere. Apakah Rasul menang kardus? Hah? Apakah Rasul menang jeruk? Tak kuringnya gitu. Insya Allah nurutan Kanjeng Rasul. Ngan pamajikan sok nanya tuh. Daripada aing ribut cing pamajikan, mending aing ribut cing panitia. Ya. Kadua, ingat ke? Karena Allah. Kadua, ngaji iyo yo kadio, micen kabodohan. Ya, hasil Isra Mi'raj minal jahli ilal ilmi, dari kebodohan menuju kepintaran. Nutadina tenyaho jadi nyaho insya. Nutadina tapal partu wudu tapal oh salawat kumaha sih hadir kadio apal salawat itu leres apa leres ayuna apalagi diisi ku acara masya Allah sungguh berkah insya amin ya Allah ya Rabbal alamin. Micen kabodohan ribuh ibu jelma bodohnya bo lamun diendot digoyang lagamna digoyang udah mungkin bo coba bo ngetes suara sadaya nak bu jawabna kudu dua kali goyangan pulang gitu ge bu nah pan enak sok sekali deh ge bu enak ya empat kali bu gaek deh dibobodoh kedua micen kabodohan ribu jadi jelma bodoh ya bu. Ayat wiji cerita wios cerita hela wios ulah sampai jadi jelma bodohnya punya ayat wiji cerita jelma bodoh namina Udin ayat nyusalaki ngarana Udin punten leng mang Udin iya ayat Udin ayat mana jelmana punten ayat jelma bodoh namina Udin eta jelma bodoh sakola bu jelma bodoh sakola anu pinter mau tatap biasana asupna isuk-isuk setengah tujuh manena ma asupna ke telat baik
tengah 8, tengah 10 asup natanya. Dasar karena bodoh. Hiji waktu di pasian PR ku guruna. Din, aya PR ya khusus gimana? Hiji tambah hiji sabaraha? Gampang bu, hiji tambah hiji sabaraha bu? 2. Si Udin matanya hon. Hiji tambah hiji sabaraha? Jung, balik ke imah, tanyakan ke bapak maneh, tanyakan ke ibu maneh, tanyakan ke teteh maneh. Sekali di, tanyakan ke bapak, tanyakan ke ibu, tanyakan ke teteh. Ya judulnya jauhlah jadi jelma bodoh. Tanyakan ke bapak maneh, balik ke imah singkat cerita. Rek nanya ke bapak teh kermoro anjing, kerneangan anjing, ya terang anjing terang, kermorok anjing jauh-jauh ngagerok. Bapak mana bapak? Di mana sih bapak? Bapak bade tumaro satu. Ari hiji tambah hiji sabaraha? Kebeneran bapak nak kermorok anjing? Atuh jawabannya anjing. Bapak hiji tambah hiji sabaraha? Anjing. Jawabannya gitu. Dihafalkan ku si Udin, dasar tenyaho bodoh. Hiji tambah hiji sabaraha anjing, hiji tambah hiji anjing, hiji tambah hiji anjing, hiji tambah hiji anjing. Ingat ku guru na muka dua, coba tanyakan ke ibu maneh. Pas nanya ke ibu maneh, ibu na kok beneran eker gerin, ker berungkut pake selimut bu, tiris merenya. Nah, ker tiris, nanya asup ke kamar, bu, punten bade tumaros, ari hiji tambah hiji sabaraha? Berhubung ker gerin, jawabannya tiris. Nuka tilu tanyakan ke tetehna. Tetehna kebeneran ker main bulu tangkis? Ker nanya si Udin teh, teh hiji tambah hiji sabaraha? Tangkis. Tangkis nah, bu dihafalkan hiji tambah hiji anjing, hiji tambah hiji tangkis, hiji tambah hiji tiris, hiji tambah hiji anjing, hiji tambah hiji tangkis, hiji tambah hiji tiris, hiji tambah hiji anjing, hiji tambah hiji tangkis, hiji tambah hiji tiris. Asup ka sekolah ditanya ku guruna. Din, geus PR? Geus, Pak. Sok. Hiji tambah hiji sabaraha? Anjing. Ngajawabna kitu, anjing. Hiji tambah hiji anjing. Berhubung guru diomong gitu marah guruna. Mana ieu teu sopan amat, tonggo di sekolahkeun, tonggo teu berakhlak. Akhirna guru marah karena disebut anjing. Guru rek mukul ditangkis sudah, tangkis karena geus ngapalkeun aran tangkis. Bu, dasar bodohnya hiji tambah hiji teu bisa. Guruna ngusir, kaluar sia. Tiris, tiris. Dideken kaluar karena non, karena bodoh. Lamun lo cerita jelema bodoh, ku loba nya moal beres 2 jam. Terus katilu lamun muntos timo niat ngaos kumaha bade dilakonan ku sorangan teras diamalkeun. Kaopat niat ngahirup-hirup hirup-hirup agami. Tah iya bu, buktina panitia ieu ayeuna. Ieu panitia ngahirup-hirup agami, keur ngahirup-hirup agama. Ya, coba ayeuna anu tadina panggung diaya-ayakeun leres apa leres? Ngahirup-hirup agama. Ibuna nyumbang sodako, eta sarua ngahirup-hirup agama. Bie beak sabaraha panitia panggung ieu? Bu, CF sabaraha ieu? CF sabaraha panggung? Hah? Panitia CF sabaraha? Aya 10 juta aya. Lebih merenya 15 juta meren. Sakieu panggungna, cangkangna komo aing geusina. Nya, eta panitia keur ngahirup-hirup agama. Doakan panitia nasi sehat panjang yusua. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Puji anu kahiji, dangukan ibu. Puji anu kahiji, ayo orang sanggapkan kadat Allah anu maha suci. Ngan kade kapara laki-laki ulah wani-wani muji kahiji istri anu gelis na kawanti-wanti lir ibarat bidadari. Anu turun tikayangan padati lungsur ka bumi nyandak mobil Mercy. Kebeda sepertos artis di TV anu namina Desi Ratnasari sinareng Neng Lesti anu aya dina dangdut akademi. Anu gelis pisan kebeda sepertos Nini. Gelisnya puja anu kadua hayu urang sanggakeun kadzat Allah Subhanahu wa taala.
ngan kade ka para wanita ulah wani-wani muja ka hiji jaja ka anu kasepna ka bina-bina tebeda sapertos abdi nyalira. Salawat sinarang salam mugia salamina dicurah limpahkan ka junjunan alam dikocor golontorkeun dikicir gilintirkeun dikucur golonturkeun ka junjunan alam. Laisa Ronaldo ulah jadi jelma bodoh, laisa Lionel Messi ulah kudunya ulah lain ulah kudu jadi bisa ngaji. Walakinna habibana wa nabiyana wa rasulana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para keluargina ka para sahabatna katut ka tabi'in tabi'atna kung nu hadir dina ieu tempat mudah-mudahan masing kenging syafa'atul ummana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoyong kenging syafa'at, hoyong hoyong kenging syafa'at, hoyong selawatan heula sawios. Ya Rasulullah Isromi Araj teh temukan peristiwa anu luar biasa anu mana ayatna subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa diawitan kulapan subhana. Upami ayat di awalan kulapat subhana saurpun guru singkuring kieu ulah dipikiranku akal da moal ka harti nangukeun supados nerak ulah hayang rame naungkulnya supados aya kenging ilmu. Lamun aya ayat diawitan kulapat subhana ulah dipikiranku akal da moal ka harti ulah dipikiran ku logika da moal kabaca dipikir ku naon atuh dipikir ku hate anu dipinuhan ka
keimanan. Ari ngomong tanda kekawasan Allah mah enggak, asal ngomong pun jadi gitu. Kawasaning Gusti Allah, peristiwa Isra Mi'raj perjalanannya satu malam kawasana Gusti Allah. Contoh dina ayat sejen bu, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja, nya al ayah. Di antara tanda kekuasaan Gusti Allah parantos nyiptakeun anu berpasang-pasangan. Ibu bade tumaros berpasang-pasangan, bade tumaros ya. Kira-kira upami ibu anu cantik hoyong nengingkeun suami anu ganteng apa nu goreng? Hoyong nu ganteng, hoyong nu goreng? Hoyong nu ganteng? Eta secara akal. Kaharti teu? Nya, secara akal. Lamun mah hayang munang salaki, hayang nu ganteng, loba duitna, loba mobilna, doang palurah. Tadi ngobrol saurna bade masihan mobil. Supaya mulang teh ngangge mobil. Ulah mikir ku akal, cek akal. Pamajikan nu geulis, suamina ganteng, leres apa leres? Suamina ganteng, pamajikanna geulis, leres apa leres? Dan cek akal. Kita cek akal mah, iya aing geulis yo. Wis lah neangan pamajikan, neangan salaki hayang nu ganteng. Pasti kitu cek akal. Tapi Allah berkehendak lain. Ketika ibu geulis menangkeun salaki doang Parto, artis di TV ka Parto doang Eko. Bibirna bejat sika tutup teko. Leres apa leres? Aya nu salakina ganteng, ibuna nu goreng, aya ibuna anu cantik, salakina nu goreng, aya nu kitu. Eta ngomong kawasa Gusti Allah. Kartas teh Isra Mi'raj ge kitu. Peristiwa Isra Mi'raj, perjalanan Isra Mi'raj kawasaning Gusti Allah Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Tah, bi 'abdihi didinya tah, bi 'abdihi lain bi ruhihi. Kan aya pertanyaan. Isra Mi'raj teh Kanjeng Nabi jeung jasad, napa ruhna doang? Tah kitu pertanyaannya. Eta ruh jeung jasad karena bi abdihi lapan ayat dina Qur'an. Bi abdihi lain bi ruhihi. Nu katilu dina kitab Jauhar Tauhid, wajizim bi mi'rajin nabi kama rawaw. Wajib kajalma mukalab yen nekatkeun kana ayana Isra Mi'raj. Jangan sekali di wajib kajal mamukalap yen nekatkeun kana ayana Isra Mi'raj. Terus kumaha hukumna lamun jalma inkar kana Isra Mi'raj? Bising aya pertanyaan kitu. Ah, aing mah teu percaya Kanjeng Nabi teh Isra jeung Mi'raj teu percaya teu hayang ngiluan rajaban. Aya nu kitu aya? Aya nu kitu aya? Aya loba. Hukum jelma nu inkar kana Isra sami dina Jauhar Tauhid halaman 88 jajaran bawah Kang Ustad, jajaran bawah upami keempat, jajaran bawah 6 antara 6 jajar. Didinya hukum jelma anu inkar kana Isra hukumna kufur, hukum inkar kana Mi'raj fasih. Nerak teh, hafal teh. Wajib ka jelma Islam kana yen nekatkeun ka Isra Mi'raj wajib hukumna, lamun mainkar kana Isra hukumna kufur, lamun inkar kana Mi'raj hukumna fasik. Nya, ngamukeun teh. Terus waktu semalam, wah untuk percaya perjalanan semalam. Percaya kan cek saha cek akal mah teu percaya rek Kanjeng Nabi Isra satu malam teu percaya, tapi kawasa di Gusti Allah. Ieu ayeuna ibu gaduh jam teu, gaduh jam teu, gaduh jam ayeuna teh tabu 11. Tah tinggal jam ibu ayeuna tabu 11 kurang 15 menit, hoyong tabu 12 pas tinggal di jamnya, hoyong tabu 12 pas. Kumaha carana? Lamun diantosan nyalira malaminya. Coba puter ku nyalira. Cepet teh. Cepet teh. Aina Kanjeng Nabi ge kitu. Lamun berjalan ku sorangan lain kahayang Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, tapi di
Isra Mi'rajkeun ku Gusti Allah, diperjalankeun ku Gusti Allah, kehendak Allah geus diberangkatkeun ku Gusti Allah saha nu boga Kanjeng Nabi Gusti Allah anu ngaberjalankeun ge Gusti Allah. Kartos teu? Kartos teu? Pamit teu ka hartos? Ulangi, pamit ka hartos? Atos turun. Atos. Atos. Bade hadro, bade. Bade hadro. Iya karunya ibu-ibu, aduh tadi kekian baik. Kiai nu ngomong, lain kiai ieu mah. Abdi nu ngomong tadi dangukeun. Kakebut teh tadi di awal, aduh karunya panas. Bade hadro moal. Bade hadro, bade. Selawat sekali dia. Allah ya khair al-mara ya kamar.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sim kuring mah sebenarnya malain kiai bu. Sim kuring mah pokal marawis atau cocok ayah hadroh kieu mah lain lain kiai abdi mah jalmi biasa. Iya ayat titipan panitia kangge Fatihana kangge almarhum Bapak Haji Karnita nya istrina anu cantik Ibu Hajah Calem. Teras anu ayeuna Bapak Micang nya dibabakan kisabi. Mudah-mudahan amal ibadahna ditampi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Robbal Alam, ditempatkan di patamanan surga na Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati umil kitab al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibu-ibu sadayana ilmuna mudah-mudahan sing manfaat. Abdina sing sehat. Gampang kan milik Rizkina sing kawin deui. Ulah tukang majikan tuh melotot bae. Ulah urang ngadoa lah serta can beres ieu hawa tos panas karunya tuh. Ngadoa. Tapi tangan angkat kieu. Angkat sadayana kieu dua angkat. Angkat kieu angkat. Henteu data serius doa. Allahumma angkat. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma la angkat kieu balikkeun. Gitu kayak gitu. Coba sorot, lucu dah. Coba sorot serius. Allahumma salli wa sallim wa radiyallahu ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma la taj'alna minal qaumid dhalimin. Allahumma la taj'alna minal qawmil mutakabbirin. Allahumma la taj'alna minal qawmil munafikin. Allahumma la taj'alna minal qawmil fasikin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Atas kia deh. Ya, doakan abis ini selamat. Yang sakit itu hapunten tina sadaya kalepatanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.